Waalaikumsalam rek diganti. Selamat siang, selamat pagi. Boleh itu bahasa. Setelah Allah. Uluk salam teh penghormatan. Allah uluk salam terhadap Nabi. Para malaikat uluk salam terhadap Nabi. Dan itu uluk salam teh rukun salat ka-16. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lamun tanpa uluk salam, teu sah salatna rukun salat ka-16. Ari ganti teh orang Jakarta urang mah, lain orang Arab. Selamat siang. Mun uang di dieu selamat tangari. Masing-masing bahasa. Rek milu ka mana wa? Ah! Rek kalau sarean, sarean. Hayang ngabing andolan. Rek bisa teu bisa, daek teu daek, paham teu paham, tetep teu lapan. Assalam. Waalaikum. Wah, ieu mah kira selamat sore. Selamat sonten. Selamat wengi. Hoi masing-masing mah. Siapa pun selamat wengi. Selamat malam lantaran anak aing loba cara cecak syariat. Nabi assalamualaikum loba atuh kaum manusia loba. Awas, tutupkeun aturan Kangjeng Rasulullah. Ya Allah tabarakallah. Uluk salam teh rukun salat ka-16. Ah moal uluk salam teu jadi masalah, da sunat. Uluk salam sunat ngan ngan wajib. Kalau uluk salam teu naon-naon da sunat. Ngan penghormatan Islam. Assalamualaikum. Tak sing beres uluk salamna ulah mikum. Oke. Tukang paket milu geus kalah. Assalamualaikum. Paket. Geus kalah teh syariat Nabi ku paket mah. Sing beres kira nama kali kalam assalamualaikum. Utawi keselamatan alaikum ikum mendadak ngan rasa sirkam jadi keselamatan kasih dia mikum. Boleh disingkat, boleh dina HP tadi maca tetap kudu beres. Tulisan singkat boleh. Assalamualaikum. Eta naon mana? Hah? Ayo loba. Memang uang bisa ngaji deh. Partai apa sih uang? Ini bukan negara kekuasaan, negara hukum, wah. Negara hukum. Tuturkan adalah Kangjeng Rasulullah.